شروره ورزقه التي يمشي بها ويده التي يبطش بها ولئن سألني لأعطينه ولئن استعاذني لأعيذنه. Artinya orang yang menjiwakan kalimah thayyibah adalah syakhsiyah thayyibah, pribadi yang baik. Kalau bekerja sama penduduk satu daerah namanya qaryah thayyibah. Kalau satu negara berjiwa kalimah thayyibah semuanya, itu namanya baldah thayyibah. Syakhsiyah thayyibah individu, qaryah thayyibah bersama satu lingkungan, satu negara namanya baldah thayyibah. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Apa yang akan didapat kalau itu satu negara, maka negara itu yang akan mendapatkannya. Kalau satu daerah, maka daerah itu yang akan mendapatkannya. Kalau secara individu, maka pribadi saja yang akan mendapatkannya. Membangun infrastruktur, membangun dasar-dasar ekonomi, membuat lapangan kerja, tanpa disertakan individunya memakai ajaran agama, maka harapan kesejahteraan, keadilan itu hanya sebuah fata morgana saja. Dulu mungkin waktu kecil saya merasakan bagaimana kondisi keadaan di daerah saya. Yang secara ekonomi bukan bandingannya dengan ekonomi hari ini. Kalau bicara teknologi, bukan bandingannya dengan teknologi hari ini. Tetapi di saat teknologi tidak seperti hari ini, infrastruktur juga tidak seperti ini, ekonomi juga tidak seperti ini.
kesejahteraan terasa, sosial masyarakat terasa, gotong royong, saling membuka diri, saling menerima, saling memberi. Nasionalisme semakin menguat dalam jiwa, rasa persaudaraan semakin mengikat kuat. Karena pada zaman itu, subhanallah, seorang yang dianggap orang yang brutalis, orang yang preman lah kira-kira, itu tidurnya di masjid. Tapi hari ini yang namanya santri, yang namanya ustaz, diskotik tahu. Sabangor-bangorna jalma baheula teu ninggalkeun masjid, tapi sabager-bagerna jalma nu ayeuna maksiatna jero. Sehingga apa yang terjadi? Ya, yang seperti kita rasakan. Apa yang kita rasakan? Yang kita rasakan adalah kondisi kekurangan menjadi azab terhadap diri. Dulu tidak punya uang, orang tidak tersiksa. Sekarang tidak punya uang, masing-masing merasa tersiksa. Urbanisasi tidak bisa dibendung, meninggalkan kampung halaman, sawah terbengkalai, kebun-kebun tidak produktif, pantai-pantai tidak lagi menjadi ladang ikan. Kenapa? Karena ketidakseimbangan antara membangun agama dengan membangun bangsa. Padahal dalam lagu Indonesia Raya, Indonesia bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Lupa. Bahkan yang pertama itu ya, bangunlah badannya, bangunlah jiwanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Nah, ini ketidakseimbangan. Kemudian pengajian, zikir, salawat itu disalahgunakan. Islam, ajaran Islam bukan menjadi kebutuhan untuk hidup, tetapi kadang-kadang Islam hanya difungsikan sebagai obat analgetik. Obat analgetik adalah obat penawar rasa sakit, di mana orang banyak yang sakit pikiran, gagal jadi pejabat, gagal jadi DPR, gagal dalam ekonomi, gagal dalam berbisnis, gagal dalam rumah tangga, gagal dalam segala hal, membuat luka hati. Sementara luka kulit bisa dengan betadin, luka hati tidak bisa minum betadin. Maka penawar rasa sakitnya adalah majelis-majelis ilmu. Silakan kalian lihat, kalau seorang kiai di desa, di tingkat RT, seminggu sekali berbicara tentang
bagaimana tata cara wudu, menerangkan bagaimana bersujud, bagaimana i'tidal. Itu jumlah mustamehnya paling 7 orang, 11 orang. Tapi kalau yang bergaya sufi, ratusan orang. Kenapa? Ini membuktikan bahwa Islam, ajaran Islam tidak lagi dibutuhkan dalam membentuk pola hidup, tetapi kegiatan Islam dianggap oleh umat Islam penawar rasa sakit. Ini yang berbahaya. Maka keberkahan jangan pernah datang. Jangan pernah datang. Kenapa? Ya karena tidak ada keseimbangan antara pembangunan infrastruktur dan membangun mental, membangun jiwa. Anggarannya jauh lebih kecil, tidak bisa dibandingkan dengan anggaran infrastruktur. Saya kira membangun infrastruktur ekonomi triliunan rupiah, tapi untuk membiayai para kiai, ajengan-ajengan Tanjung, ajengan-ajengan di Lemur, saya kira itu hanya kebijakan kepala daerah saja. Di DPR MPR tidak berbicara soal itu. Di DPR nggak berbicara soal itu. Nggak ada. Yang ada berbicara membangun jembatan, membangun irigasi, membangun traffic light, membangun trotoar, membangun gedung A, gedung B, gedung C. Uangnya triliunan, tetapi membangun infrastruktur mental, membangun jiwanya, itu anggarannya nggak seberapa. Ini menunjukkan bahwa ketidakseimbangan antara membangun jiwa dan membangun raga. Padahal bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Itu. Nah kalau orang dibangun, Allah yang janji nih, Allah yang janji. Kamu tahu nggak yang namanya daerah Kerawang itu, Kerawang Subang itu, subhanallah, lautan beras itu, ya, jutaan hektar sawah. Dulu milik siapa? Milik orang Kerawang, milik orang mana? Orang Subang. Sekarang mereka hanya pengelola, pemiliknya orang lain. Dulu orang Subang, orang Kerawang adalah petani. Hari ini mereka jadi buruh tani. Kenapa ini bisa terjadi? Ya karena tidak seimbang membangun mental dengan membangun jiwanya, tidak seimbang dengan membangun badannya. Makanya kalau bangsa Indonesia ingin bersyukur, bangsa Indonesia ingin kembali baik, ya saya kira berapa tahun bangsa ini merdeka ya? 45 sekarang 2020 berapa tahun? Berapa tahun? 75 tahun bangsa ini sudah mau meninggal. Indonesia sudah mau meninggal, usianya sudah 75 tahun merdeka. 75 tahun merdeka. Indonesia itu mana? Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau itu. Dari Sabang sampai Merauke. 75 tahun bangsa ini merdeka. Uangnya triliunan yang tidak bisa dihitung. Jangankan bicara Merauke, ya, berbicara aja di daerah Manonjaya sini, geser sedikit sebelah selatan Manonjaya, konflik hanya mimpi.
Di daerah yang lain listrik cuma cerita. Di daerah penyangga ibu kota masih padam listrik. Ya. Andai saja pemerintah ini tidak melek. Ya. Ini sudah berdatangan orang-orang yang ingin langsung membangun jiwanya, membangun badan bangsa Indonesia ini secara pribadi. Australia datang, langsung ketemu masyarakat Indonesia. Amerika datang, langsung membangun bersama masyarakat Indonesia. Bagaimana ada pelatihan-pelatihan itu, kemudian anggaran dikeluarkan, lalu kemudian teknologinya diberikan. Yang sesungguhnya mereka sudah bisa dianggap bisa berpaling dari kesatuan Republik Indonesia. Mungkin nasionalismenya sudah hilang. Karena apa? Karena lebih merasa diurus oleh luar negeri daripada diurus oleh di dalam negeri. Wajar mereka begitu tulus mengibarkan bendera Australia. Betapa berat dia mengibarkan bendera merah putih. Mereka mungkin lebih tulus mengibarkan bendera Amerika di Indonesia ketimbang bangsa Indonesia mengibarkan apa benderanya itu sendiri. Kenapa? Lagi-lagi diakui atau tidak diakui, diterima atau tidak terima, adalah membangun jiwanya, tidak seakselerasi, tidak seimbang, tidak balancing dengan membangun badannya. Ayo, kalau Anda bangsa ini ingin kembali baik, bahas dong anggaran. Jangan hanya infrastruktur, membangun ekonomi, membangun komunikasi. Ekonomi itu penting, tetapi ingat apa? Hatta zurtumul maqabir, apa itu? Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Semakin dibuka ekonomi, maka semakin merasa miskin. Semakin dibangun ekonomi, dibuka perekonomian, maka masyarakat akan semakin merasa miskin kalau tidak diimbangi dengan membangun apa? Membangun mentalnya, membangun agamanya. Kama kolak kusplus bukan lautan, hanya kolam nenek. Terus kail dan jala cukup menghidupimu, tiada badai, tiada badai, tiada topan kutemui. Terus ikan dan menghidupimu. Nah, itulah Indonesia luar biasa. Orang bilang ini Allah ciptakan Indonesia ini sedang dalam keadaan santai. Kira-kira seperti itulah. Indonesia dibangun ketika Tuhan sedang santai. Kenapa? Begitu indahnya Indonesia. Khatulistiwa, apa yang tidak tumbuh di Indonesia. 350 tahun Belanda di Indonesia, 3,5 tahun Jepang di Indonesia. Hari ini pun dikejar Indonesia. Freeport Indonesia. Betapa luar binasanya Indonesia. Sesuatu yang luar biasa menjadi luar binasa. Kayak kita ini, Jadi kalau kita uang negara ini, cash flow negara ini,
kalau dibagikan kita tidak miskin, tidak ada yang miskin bangsa ini. Tetapi karena tidak ada keadilan, hanya dalam 5 orang saja uang itu, yang sisanya kismin semua. Wah, kalau bicara soal itu mungkin nanti orang-orang pintar akan ngasih ya. Dari saya cuma masalahnya adalah sungguh-sungguhlah membangun agama. Kenapa? Ingat, wahai para penguasa, wahai para kolaborator Indonesia, wahai para petinggi, wahai tokoh-tokoh bangsa ini, saya wahaikan itu. Yang bukan tokoh tidak wahai. Kembalikan, balikin, nah itu aja. Balikin bangsa ini, bangsa yang beradab, bangsa yang beragama, bangsa yang bersosial, bangsa yang saling menyapa, bangsa yang gotong royong. Dibangun infrastruktur, dibangun jalan aspal, didirikan listrik dengan harapan terjadi roda ekonomi. Betul, apa yang akan terjadi? Mereka akan berkembang ekonominya, tetapi jiwanya akan menjadi semakin miskin. Akan semakin miskin. Kenapa menjadi semakin miskin? Karena tidak didampingi dengan itu. Makanya saya mah tidak mau jadi presiden. Saya mah nggak mau, soal mulai memilih guys. Jadi bupati nggak mau, mulai memilih guys. Jadi DPR mulai memilih soal. Terus mau jadi apa? Ya, menyampaikan kalimat thayyibah aja. Mudah-mudahan jadi bekal kehidupan. Ya. Sok lihatlah. Di Bojongkonang baheula leuwih urang-urang Bojongkonang. Lempang ge. Ti dieu teh mun rek bali. Lempang subuh datang ka dieu jam 4 jam 5 lempang. Luar biasa di sana keindahan kehidupan. Tidak ada yang mengeluh. Tidak ada, padahal imahna tidak biling. Luhur nate tina hatep make eta hideungna. Make inyung. Tak ada yang berteriak miskin, tidak ada. Hari ini banyak berteriak miskin. Abdi mah kumaha teu gaduh wae artos. Apa yang akan didapat? Pertama, kehidupan di dunianya senantiasa akan mendapat barokah. Apa barokah itu? Bertambah-tambah kebaikan. Barokah itu. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatun thayyibah kasyajaratin thayyibatin asluha sabitun wa far'uha fis sama. Maka ajengan menulis. Ada di belah di mana dia? Alam tara. Oh, belah di mana dia? Bayanya. Ayat. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatun thayyibah kasajaratin thayyibah. Kalimat thayyibah Allah mengumpamakan seperti pohon thayyibah. Asluha sabitun. Akarnya menghunyam bumi. Akarnya menancap di bumi.
Tetapi wa far'uha bis sama, rindang sampai di langit. Rindang sampai di langit. Itu orang yang wahdatul mawjud, wahdatul ma'bud, wahdatul matlub, wahdatul maksud. Allah mengumpamakan bagaikan pohon yang menjulang tinggi dan akarnya menancap di bumi, kokoh, kuat. Diterpa angin, tegar. Dihantam badai, tegar. Malang-malang putung, rawe-rawe rantas. Orang yang berkalimat thayyibah itu kuat, kokoh. Dihantam badai siap, dihantam angin siap, dihantam hujan siap. Siang hari tegak, malam hari tegak. Karena apa? Besar pohonnya. Tu'ti ukulaha kullahinin bi'idni rabbiha. Setiap saat dia melahirkan buah-buah, memberikan manfaat bagi orang lain. Manfaat dirinya, manfaat bagi orang lain. Yang panas bisa berteduh di sana, yang lapar bisa makan buahnya di sana. Orang yang sahsiah thayyibah, maka dia bukan sejahtera dirinya, tetapi juga bisa mensejahterakan lingkungannya. Bukan hanya dirinya, tetapi lingkungannya akan berubah. Siapa yang merubah? Allah yang merubahnya. Dengan izin Allah. Kullahinin, setiap saat, segala hal, kata-katanya bermanfaat, senyumnya bermanfaat, tangannya bermanfaat, kakinya bermanfaat, tidak ada yang tidak manfaat. Semuanya manfaat. Pohon kelapa manfaat. Lidiknya pakai sapu, kumutnya bisa disayur, daun mudanya bisa dipakai hiasan, pohonnya bisa dipakai bangunan, akarnya bisa dijadi jamu-jamuan. Apa yang tidak bermanfaat? Ini kasajaratin thayyibatin, jauh lebih daripada itu. Gajah mati meninggalkan gadingnya. Manusia mati meninggalkan istrinya, suaminya. Manusia mati meninggalkan apa? Nah, apa? Pokoknya luar biasa. Siapa yang memberi bi'idni rabbiha? Bi'idni rabbiha. Mungkin menurut kita orang sahsiah thayyibah tidak punya teknologi, tetapi Allah yang akan melahirkan teknologi di daerahnya karena sahsiah thayyibah itu. Mungkin pribadi sahsiah thayyibah tidak punya talent berbahasa, tapi Allah bi'idni rabbiha, talent bahasa pun akan membiak di sana. Mungkin sahsiah thayyibah bukan ahli ekonom, tapi bi'idni rabbiha ekonomi akan tertata di sana. Kenapa? Karena bi'idni rabbiha, seizin rububiyahnya. Nah ini ya, sahsiah thayyibah itu luar biasa. Wahdatul ma'bud, wahdatul mawjud, wahdatul ma'bud, wahdatul matlub, wahdatul maksud.
Wahdatul mawjud, saya dan apa yang sedang menimpa saya, dan di sana berserakan bahan-bahan. Kemudian wahdatul ma'bud, akan aku jadikan produk unggulan untuk dipersembahkan. Wahdatul matlub, akan aku kelola sesuai ketentuan yang ada dan demi melaksanakan perintah. Wahdatul maksud, bukan untuk mencari dunia, tetapi semata adalah keridhaan Allah. Orang semacam ini tuti ulah-ulah ini bi'idni rabbiha. Kumaha cenah lamun anu kitu teh otakna teh belet, sakola lagi SD acan, boleh saja. Tetapi jangan dianggap karena dia bukan orang ahli ekonom tidak bisa membangun ekonomi lingkungannya. Allah yang akan membangun infrastruktur ekonominya. Ya, yang penting sahsiah thayyibah harus ada. 2. Amalnya diterima Allah dan senantiasa dalam ampunannya. Subhanallah. Anu kadua, amalna ditarima, dosana diampura pek sebasa. Ngahajakeun hayang dihampura dosa. Terus pusaban, wagliuk batur careurik aing can ceurik. Astagfirullahaladzim, bakat teh yang ceurik inget we ka indung leuweuh kakana leweh. Suga inget kana dosa ceurik teh. Inget deui Gusti abdi kapungkur. Paduduaan dina hadapeun nangkal cau deukeut kandang domba. Iraha deui abdi jiga kitu. Ih goblok. Kajian pakai jeung dosa, ayeuna teh ikrah deui abdi jiga kitu. Sulit. Tapi sahsiah thayyibah, amal makbula dan dosanya dimaafkan. Dosanya dimaafkan. Saya kira susah untuk menggambarkan yang lebih daripada sahsiah thayyibah. Enggak ada. Tiga, Allah akan selalu melindungi. Nah ini akan selalu melindunginya dan dicukupi semua permintaannya. Ya Allah, eta ditarima amalna, dihampura dosana, tuluy dijaga ku Allah. Aya nu leuwih ti dinya eueuh, yang lebih mahal banyak. Aya nu leuwih hirup ti nu kitu aya teu. Cik saha nu boga cita-cita leuwih ti dinya saha? Eueuh ka jaman nu edan. Berguna dirinya dan lingkungannya, ditampa amal jeung dihampura dosa, tilu menang pangriksa. Subhanallah. Taya deui mun aya deui cita-cita salian ti eta asana mending tong hirup da mending tong hirup lebar hirup. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafil, wal eureun hamba-hamba kami anu tuluy jatuh bangun berjalan terseok berdarah-darah dan bernanah berkeringat kedinginan
ditempa dengan segala situasi dan kondisi alam. Dia tidak pernah berhenti, terus berjalan wala yazal. Jauh dari Kalimantan nyempil di Huda, coba ya kan. Coba bayangkanlah. Coba maneh lamun lain ku Allah dikiekeun di ayeuna malam ieu di dieu kieu malih teh. Oh. Bulan puasa usum corona coba balik tuh bisa. Apapun alasannya itu mah apa faktor sebab, hakikatnya Allah nyaheun ka urang. Anaking hamba kami anjeun dipikanya aku kami batur mahnya keur sare timbra naluhurun kasul maneh mah kuat berbantal sebelah tangan berselimut dinginnya malam. Batur mah wayah kieu keur dihareupeun TV lalajo seneteron. Urang mah bari tuduh-tuduh ge di masjid. Oh, batur mah ayeuna teh keur ngariung jeung indung bapana. Nah, ari urang dahar buka ge hampir teu kabagean. Coba kekuatan naon lah. Kekuatan naon? Anugerah luar biasa. Hatta uhibbahu, sampai klimaknya ya Allah. Kira-kira bahasa manusiawi, aya awewe geulis karena teh satiah hiji mangsa aya anu rek ngalamar ngaranna teh Jeki Kasep. Wah, si Bambang, si Aswatama, si Jayasena geus ditangtukeun rek ngalamar, geus batu turun ke naik satiahna geus wah kabungbulengan ka Jeki ge kabungbulengan usaha ku satiah. Hiji mangsa santri Huda ngaran teh si Idris. Ya Allah, eta hideung teh katulungan. Jeung jerawat teu daek eueuh. Bari begang nyaba isuk-isuk ka eta masjid. Kabeneran poe Jumaah. Panggih tah jeung bapana Satiah. Ujang di mana? Abdi santri Huda. Ujang santri mohon. Ujang kabeneran bagian bapak khutbah. Ujang lah ujang mas santri. Dar teh khutbah ya Allah, rangkeun kalimah thayyibah. Wah. Lebih ka tercengang. Jang tas Jumaah teh kabuminya. Tang teh ka imah. Ka imah. Satiah aturan cai ada. Satiah ti lebat nyuguhan cai. Nu geulis teh. Si Idris anu hideung bari megang teh tunggul we. Dan rumah sabeungeun buntut. Geus beda pilih Satiah saha bapak nama daripada ka si Jeki asa mending ieu. Carita nama sabulan kaduana katiluna datang bapana Satiah teh ka Huda menta Idris. Aduh,
Kulantaran Idris geus diwisuda, geus pengabdian diizinan kawin. Da eta sabot kawin jamedun we si Satiah gagal kakabogoh kawin kalahkeun Idris anu hideung. Da ngaranna ogenan awewe ditumpahkan kereuneuh we akhirna. Ari geus beuteung bungkeuyekan teu bisa naon-naon. Anu ngusapan tongong pamajikanan Satiah nu cangkeul ku Idris diusapan. Geus mureuyeung ku Idris diteang bidan. Ceuk bidan teh ieu mah sakedap deui. Arek ngalahirkeun wahnan ala wahnin, nyeri di atas nyeri. Ya Allah, kamana jeki teu aya nu aya saha? Idris. Budak keluar di adanan. Nah terus ngajuru teh Idris nyiapkeun bakak Idris ngahuapan. Eta pakaian anu pinuh ku getih batur gareuleun campur tai nu nyeusehan saha? Idris. Nu neangan bakakak saha? Idris. Ditempo-tempo tidak ada lelaki yang paling ganteng kecuali Idris. Akhirnya cek hate saha teh Satiah. Naon sababna? Sabab melihat betapa kesalehan kebaikan si Idris nampak membela ka Satiah, sehingga beungeut anu hideung ku Satiah jadi kacirina teh bodas. Eta jerawat bagaikan bintang kejora. Huntu lutara nyikat teh mereka bulicak tara salamak mase. Cing geus kitu rek inget wae moal tah kajeki anu boga motor meunang gojek teh teu aya. Naon sababna? Sabab betapa luar biasa pengorbanan jeki. Manusia yang penuh dengan pengorbanan la yazalu wal eureun. Pada akhirnya Allah mencintai orang itu. Baidza ahbabtu kuntu samahu. Celisia lain celisia tapi pakai celi aing. Celisia celi aing, mata sia mata aing. Alladzi yasma'u bi wa basaru alladzi yabsuru bi. Lempangna alladzi yamsi, lempangna make suku aing. Tuh panona panon Allah, celina celi Allah, sukuna suku Allah. Artinya bahwa penjagaan Allah, menjaga matanya, menjaga pendengarannya, menjaga langkah, menjaga tangannya, semua dijaga oleh Allah. Subhanallah. Santri huda aya teh gagabah teh. Besok malolor wae. Leungeun aing. Wah. Rumah sakit. Kuburan. Leungeun rumah sakit, mungkin janu katoh kuburan. Walain salani naon si pamentana sok ngomong hayang naon. Patoy ku aing dibikeun sok. Geus kieu mah aing mah. Oh kayak naon sia? Moal jika ayeuna moal.
kabeh nu dipikahayang hilang, kabeh nu dipekabung kumpul, nu dipikabung kumpul, nu dipikahayang eueuh moal. Naon sababna? Sok rek mentanan ku aing dibikeun ayeuna oge teh. Hayang tali sapatu sia teh, hayang kos kaki pek sok. Wala ini sta'adani nana teh la'uizannahu sok hayang laeun ku aing diizinan sok hayang ngapung sia teh hayang naon. Aduh luar biasa tah eta jalma anu ngajiwakeun kalimah thayyibah. Simbol thayyibah Dwi Darmo, darmaning bakti, darmaning parentah. Dwi Darmo eta darmaning bakti wahdatul ma'bud, darmaning parentah wahdatul maksud matlub. Entak ngan gitu hari nu tengah jiwakeun mah Pak aing-aingan la mawjuda illallah la ilaha illallah la ma'buda illallah la ilaha illallah la matluba illallah bismillah tawakkalna 'alallah la haula wala quwwata illa billah astaghfirullahaladzim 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 wa atubu ilaih. Tambah geus katalar kalimat thayyibah tapi ngajiwakeun kalimat thayyibah bukan di sana. Cara menggunakan kalimat thayyibah. Oh, bagi-bagi pada J opat wahdatul mawjudun wa mawjud teh. Naon kudu konsentrasi na. Ai jeung kieu. Jeung kieu, naon kieu? Allah khalaqakum wa ma ta'malun. Ai jeung kondisi nu keur melingkar ka diri, eta wahdatul mawjud eta. Aya naon di dinya dina aing jeung anu kajadian melingkarna aing teh aya bahan baku. Naon disebut bahan baku teh? Naon? Parentah jeung panyareng. Moal aya hiji takdir eueuh parentahna, moal aya hiji takdir eueuh panyarengna, moal. Da kabeh takdir ge dijieun ku Allah teh irodat pasti kudrot, ta'alu kudrotkeun ke dibahas. Moal aya perkara dijadikeun kajaba di dinya aya naon bahan baku. Naon bahan bakuna? Parentah jeung larangan Gusti Allah. Nu datang aya sabaraha hiji cing nu datang teh? Aya sabaraha? Hah? 2. Hiji naon? Piseurieun, kadua naon? Piceurikeun. Lamun piseurieun kan ukur jadi seuri, kakara jadi kucing. Lamun piceurikeun, kakara bisa jadi ceurik, kakara jadi monyet. Can jadi jelema. Da piceurikeun teh lain jang ceurik kungkul, tapi sobar di dinya ya parentah. Da piseurieun teh lain jang seuri wungkul, tapi syukur dirinya parentah. Atuh
lamun epi seuri ulah seuri goblok dan teu seuri mah nu gelo. Mun epi ceurikeun ulah ceurik atuh da lu teu ceurik mah nu gelo. Ngan ulah katutuluyan ceurik. Ulah katutuluyan seuri. Ngerti teu? Naon tah nu disebut bahan baku teh? Aya sabaraha? Naon hiji? Perintah, dua larangan Gusti Allah. Lain berarti nu piceurikeun ulah ceurik da nu di aya piceurikeun teu ceurik mah jelema nu gelo. Nu normal mah aya piceurikeun teh ceurik. Nu normal mah aya pibukaheun teh naon? Bunga. Aya piseurieun teh naon? Seuri. Ngan teu tuluy nuturkeun seuri. Lamun tuluy nuturkeun seuri jelema leuwih edan. Lamun urang lalaki nempo nu geulis teu bogoh, bener lalakina teu? Teu. Da lamun bener lalaki mah nempo nu geulis kudu naon? Kudu bogoh. Ngan mun ujug-ujug ditumpakan tah eta gelo nu kitu kana. Awas moal ngadenge mana penjelasan kieu sok. Ek dikumahakeun tah bahan baku teh arek diwahdatul ma'munkeun, arek dikelola jadi produk unggulan, rek disakakeun. Lamun nyambel mah parentah larangan teh cengek uyah naon deui tarasi teh. Hiji teh aing dinaon rek disangkakeun, aing rek nyieun sambal anu geunah rek disuguhkeun, aing rek nyieun sop anu geunah rek disuguhkeun. Kitu. Aing manggih parentah rek dipigawe. Kunaon digawena? Wahdatul matlub. Artinya teknik dan montasena wahdatul matlub. Ngan kade ulah kapincut tukang becak yang tumpak beca edan. Urang di dunia hayang dunia, alam dunia urang teh edan. Nu teh edan mah urang di dunia jaga heran. Ngentak wahdatul maksud. Tingali buruhna tak luar biasa mah buruhna di saha? Teu Allah. Naon hiji? Nah cenah hiji teh beda. Naon? Dirina berkah manfaat jang balarea. Dua. Ditarima amalna dihampura dosana. Tilu. Diaping dijang jaring ku Allah tah eta. Diaping dijang jaring ku saha? Ku Allah. Kayak praktek namanya urang di tah ngaji nu sejenna make nu palinter. Allahu Akbar. Ya Allah ya Rahmanir Rahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. 'Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli 'ala sayyidina Mu
panyelang sakudeung masjid teh tuliskeunna panyelang sakudeung nya da lamun teh diusi mah ceuli ngondang belis jadi nunutannya jang ai deusian mah moal asal siap deusina moal nunutan benar serangan setan mah kanu kurang aktif hatena aktif ini setan kurang we aktifna ku setan eleh kurang ngaranna eta jihadul akbar perang paling badag eta teh baheula mah sugan jihadul asgor gugur Sayyidina Hamzah gugur ieu di periode Nabi panglima asgor da ieu jihadul akbar nah teh luar Islam ge RI nurut ka Islam euy jayana teh bangunlah jiwanya tuh sia RI balayar ka parajengan lah kusuhestina parajengan jayana RI diantara balayar juragan ulah licik sok tepikeun ka menak-menak ya lembaga 2 pimenakeun ari umumna dunya mas seret di dunya pejabat anu pol masantren pirang-pirang ilmuna pirang-pirang kejiwaan anggar demi pejabat non formal ceuk pamarentah mah paling formal di hadapan Allah mah karasep kerelis ya tak sing besar harapan ade sing kuat tujuan beh dieuna hoyong kawaris beh dituna kita kalian mempelajari ini pirang-pirang ilmu warisan Nabi kita kalian. Kernaon malah santren sedang mencicipi warisan Nabi na Allah Nabi kita kalian. Nyicipi demi apa nuluykeun perjuangan beliau dalam kerajaan. Tak ngahaja pimpinan Islam ti periode Nabi mula teu aya keluargi anu dugi ka dewasa lami dugi ka rumah tangga dugi ka naon da lain kerajaan penerus kami mah boting teh di maraneh gitu dua we syaratna mah ringkesna mah hiji pol elmuna minimalna 12 pan tah ieu beda nama santren jeung sakola jadi 2 pelajaran di pesantren mah tak kudu lila teu disyaratkeun ngaji pol wungkul tapi syarat dan lamanya nah mak dikait ku rukun jadi santri inilah kelainan ma'hid jeung pirang-pirang madaris sarua pasantren ta madaris oge ngan teu kitu di pasan di madaris mah da digaraji nu ngajarna oge lain karena Allah ngalajarna oge nu digaji mah adi can ngadaenya ajengan digaji mah ajengan mah jang beh dieuna nurutan pembawa awal ieu ilmu pikulon Imam Nawawi sek rombongan Imam Nawawi Maulana Yusuf Maulana Hasanuddin dan sekawan-kawan ti dieu kawetan mah bawaan Maulana Ibrahim Gresik Tong Jowo pembawa awal ya ilmu kabeh demi pamimpin yang asal pol pirang-pirang ilmuna singkat pokoknya yang 12 pan inilah beratnya jadi ahli pewaris Nabi yang sebenarnya
di AIS merangkap dan pelajaran mental. RIG nurutan ke Islam, bangunlah jiwanya tak. Di Islam dua tak nyokoti Islam, majuna RIG. Jadi pendidikan mental, nah, karena gede kementalan anak. Jadi, tah iya yang kade. Naon ayeuna nelahna sok istilah pasaran kumaha etanana wawasan pendirina, wawasan pemurukna, para murabina, anu jalur tasawuf, jalur tauhid, jalur fikih, langka anu jalur tauhid. Tadi dia ayeuna euy istighfaraneun ya teu kawasasari. Moal nyalahkeun ka batur, moal nyalahkeun ka Allah hakikina. Saralah akang sadudu ulur we geus lah singkatna. Jadi moal nyalahkeun batur, akang panggeden salah. Tapi ngeureueuh salah-salah ya. Tah ieu kahade dina arti persaudaraan ujang ilmu pergaulan ya. Jeung ilmu kahirupan. Persaudaraan terbagi 3. 1 paling kuat dulur bidin setia cinta wajib suci. Saudara 1 sahadatain alias anu kaasup pertarosanana dalam barjah. Teh dina patarosan kumaha disiplina urang ayeuna hirup di muka bumi. Lamun anger kanu beda torekoh, anger saminallah sa'alallohna, anger akrob jiwa rasana, tangkas menjawab. Lain ieu mah kadang-kadang dulur nasab, saudara sepupu, saudara sabuyut, kena beda partai. Eta mah istilah Wahbi cenah. Persis jeung Muhammadiyah, eta mah anu cenah. Teu alakrom. Moal bisa jawab isukan waman ihwanuka ihwanukina teh yang. Tak saudara nomor wahid mah ieu. Anger ucap lampah dina 1 torekoh saminallah saur ulama ahli suluk. Anger sa'alalohna utuh sa'ilalohna. Nah eta singkatna. Tak dina maksуда ilallah relatifna. Nah, naon relatifna? Nah, ieu kek geus darewasa ngarti sorangan sakitu jawaban mah. Nanti tagih kek geus darewasa mah geus maha pengabdian. Tak ni HP kulantaran ilmu agung naon cirina lembaga yang lain mah teu aya rukun jadi santri anu kawas di nukieu alias pasantren salap anu teu direumeui. Beda deui salap nu direumeui. Hati lolobana eleh ku pangreumbeui. Reumbeui jagong panas tak mencret. Reumbeui oyek bau. Jadi reumbeui. Nah. Beas Mesir asli. Nah, inilah di dieu darungakeun ku sararea tong jilah tina torekoh pendiri. Pendiri apa? Di antara aya pirang-pirang khawarij teh tina salah satu torekohna.
Torekohlah yang menelorkan pirang-pirang khawarij. Cik naon salah satu torekoh ieu pendiri mahad kasepuhan deudeu. Sok nu geus apal naokidan, nu acan hayang apal. Seluruh pejuang Islam akur pendapatna jeung tekad ua di dieu pendiri Pihadal Mahad. Doa terbagi dua cek ahli suluk. Doa wajib, doa sunat. Tah kakara seluruh pejuang Islam kakara gartol aratipna teh dina doa sunat. Langka bin langka anu nganyatakeun doa wajib. Maksa sakabeh anak kana ngaji anu pol. Inilah salah satu kawan sepuh di dia yang pun bapak ka anak teh galak tapi sayang. Galakna komo dina ngaji lain dina akidah we galakna mah Allahu Akbar. Pas malulu polisi yang haripan tahanan ka murid gayu khususna ka anak. Pal malulu polisi sistem gitik tah eta galak. Nah apa sayangna urang teh geus baradami sagrup sakelas pun engkang sapariode teh grup 12 nelahna boga penyegar pangdewasana pangpinterna denjang hanya kal pondok umurna tak diijebar dikawinkeun ka adi cerdasna jeung taatna disiplinna patuh denjang teh padahal paling dusun tapi ku boga ilmu mah haransi ngelehkeun nu walanter bari baroloho nya we alon-alon kelakon basa gaulna dengan long time struggle sing karawul kayak muda ya tuh dan kuat seleb determinasinya itu deh. Jadi wama ngalarang sakola teu mukoyan lain mutlak nu hese heula kana ngaji pol 12 mah hiji langka nu ngarti pibahagiaeunana dua langka nu hayang kabeh ge dua jalan nu ngaji pol teh euy. Sajalur mayoritas seluruh pejuang Islam ngarayu ke anak sinapol ngaji teh langka nu kawas pun bapak mah pas galakna ke anak dina segi ngaji alat kawas juragan polisi katahanan we gitu apa mah terutama dina ngaulang alat pamenteuna bari selalu teu lesot pecut jang ngagitik. Nah itu yang gimana mustakmin huna apa kituna apa sih kantos kateungeul cenah judi sukamanah teh dapang cerdasna pangwanterna pangberanina pangsatiana tara apa mah bujeng kagitik digitik panggitik teh anu teu dek lali ka apa dua hiji mukodimah ti sakti mulai ibtidah 1 suka manah galak dina alat gagalakna pun seret hiji sanawi tamat hiji sanawi alias alfiah teu kadituna kadua Syekhul Masyayikh Tuan Mansur Jemat Rohimakumullah Jakarta Barat. Dapun bapak mah kitu ku para Syekhul Masyayikna ku para murabina di umumna di Kacamatan Singaparna umumna khusus di Pasantren Sukamanah Legok Ringgit dan sebangsanya sabada pol didinya 12 dimalusawarahkeun pun bapak mas kulantaran taya tandingnya paling kecil tiap rombongan kelas paling cerdas paling setia paling wanter kemana-mana ke pamarentah gitu wanter apa
Dugi ka pengabdian jadi pangurus di Sukamanah pun Bapak. Didinya nya sabada kumusyawarah antar para burobi Syekhul Masai Sukamanah Singaparna Legok Pigit sadayana supados difokuskan yeuh si Ujang nah apa teh nuju alit mah cikal pun Bapak cikal Husen asani apa ieu Husnen da kadua asalis mi Husna katilu istri dua pamungket dua bisa ibu hiji di Jakarta eta anu sapangjuron jeung pun Bapak teh di dituna apa aya dua jurusan kadaleman hak kuliah jenjang pendidikan sedunia hak da baheula mah alam jajahan walana nu lain turunan menak mah sanajan cerdas tidak boleh nepi ka tingkat perguruan tinggi teh teu meunang baheula mah tah eta kejamna jajahan malana ari apa mah kaleresan tumbuhna ti pun aki kaselang kokotor jadi pagawe walana geus jadi bintara nepi tempo pangsiun nepi ka perwira di kapolisian walana eyang teh jadi sami sareng apa pangsiuna apa ti pangujelahan tahun bulanna teh sabulan sareng di Gunung Badami 1962 bulan Juli gok eyang ge pas tahun eta tamat pangsiuna dinesna eyang di staf Mendagri Alam Insinyur 2 Juanda eyang teh meureun tara perwira nya euy gede gajihna tah jadi apa teh pupuhu di dua jihatan aja jalur yang terhormat di hadapan Allah di jihad pun ini apa binti Hajah Fatimah binti Marhalan mah Naiban kadituna Sunan Rahmat Wali Godo Garut di jihad pun ini nah ngamuara kawanya sakewang jarah lain waktu di Wanaraja di jihad teteh seserepan Wali Godog Garut di jihad eyang pameget apa bin Abdul Raden Mas Abdullah bin Hasan Buani aki gede nini gede buyut Alpi Hasan tak tidituna Syekh Abdul Muhyi pi pamijahan jadi aya dua nelah di aki Agung Komarana aki gede nini gede aki apa di buyut paling cerdas nelah node buyut Alpi Hasan tah eta paling cerdas nalah buyut Alpi Hasan ngamuara tak kawalianana di eyang pamegat rembesing Syekh Abdul Muhyi pamijahan dengan tahapan turunan kasalapan cenah saur para ulama tasawuf baheula anu tos parupus nu nerangkeunana oge di jihad eyang pamegat di jihad eyang istri apa binti Hajah Fatimah binti Marhalan mah Naiban di dituna tarap buyut cenah di Sunan Rahmat Wali Godo Garut jadi apa teh buyut Sunan Rahmat di teh di Abdul Muhyi tah buyut Abdul Muhyi pamijahan di jihad eyang pameget ngamuara duanana ka apanya cik ya kana kincuna ka saha Gusti Robi Robi tah ayeuna khawarijna awalan jang sok buktikeun teu percaya
di tanah Jawa ieu mulai uak jerut ke kancah masyarakat umum ti pangujlahanana 85% nu kieu kuluh mahid istilahna minimal 5% madaris kurang 5% ge ceuk sakaol 4% atau 2,5% moal lila kabeh jara di sakola sur apa teh nya euy jung ayeuna buk asar marifat wa harita 85% nu kieu mahad kuluh moal lila mah naon sababna kembang-kembangna eueuh nu keras seluruh pendiri mahad anu model uwa tah uwa mah kanu jadi anak laki terutama kedua awewe dua wajib maksa kabeh kana ngaji hingga apa mah teu ridho nyaratu rezeki aing lamun teu pol kabeh jejeg ngaraji 12 komo ka jalur cerdas cacak yeuh kanu panggedena pangbeletna anger we jang akang teh kudu pol kawasna cerdas jeung 12 ngaji kumaha buktina ngaji pol ngan ngajaran teh ceurik lain nyeri hate ku disentakna lain yeuh nasib nyeri hate teh balet-balet gitu bahkan sewaktu-waktu mah aya sasasi sakali Pak ungku-ungku tiluan cikal lalaki pun Abdul Fatah pangbaletna cikal awewe denung tak emut Pak ungku-ungku tiluan ya nasib apa Gusti apa nangis tah geus balumbang timur gitu geus cair geus ngajak tuang ka urang teh oh Kang Dalahar tah keur tuang Pak punten abdi tadi geus gaduh karet ngan sieun jeung isin kumaha apa tadi nangis boga nasib anak panggedena awewe jeung lalaki kalah pangbaletna dihaja saur apa tah ieu ngabuktikeun kasauran apa dina pangarahan khususna pihadal mahad umumna di mana apa operasi keluar tara lesot istilah tah eta nekan anak demi ngaji yang pol itu tah heg dihaja ieu panggedena lalaki panggedena awewe pun Abdul Fatah ngahaja ku apa dipake anak percobaan tong sakola naon-naon padahal pada ngahayap euy ku babarayaan uwa ku keponakan uwa di jalur TNI Jenderal Jaya Opat Kang Saad Munawar Kang Agus Kang Dedi loba we siap ka akademi militer ge anak putra mamang mah jauh Pak Abi ya eta geus bintang 2 bintang 3 saorehna mah Kostrad Baret Hejo nah mereka ulama jero ka kancah masyarakat umum teh teu kaku da nyampak anak di tiap jihad di soldadu aya baret merah baret hejo panggagahna TNI